Duh, barudak kamananya kamari di teteangan eueuh nepi ka tuur leklok kieu. Diteangan ka dieu eueuh. Duh, aing mah kamananya euy. Kesel aing mah di teteangan di kamari-kamari. Nepi ka kiwari can datang barudak teh. Duh. Aing mah. Eh, itu si Ustad. Sore-sore tumben euy rari, rajin euy. Ustad. Ustad. Rari sore tumben euy. Lain itu lah, kayak yang ketinggalan. Oh, aduh, Ustad teh coyot pisan batur mangaji. Ieu ngalorong layangan. Aduh. Aduh, astagfirullah. Ieu patong jiga nama bengkok ieu kudu diurut ieu mah euy. Oh, ieu mah euy parah euy. Aduh, aing mah. Kenaon Ustad bareda jadi ustad-ustadan teh. Ngadurakeun we batur. Jadi nyari labuh saarea. Peng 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 peng. Eh, sugan teh lain bongbong hideung. Teu ieu barudak kapanggih teu kamari teh. Acan. Aing kamana nya euy. Teuing euy. Teu dinya geus neangan kamana wae. Ini urang mah ka itu geus ngobak nguliling ku teangan oh. Heuh sarua urang ka ditu. Di kampeng euy di kampung Paledang. Eueuh. Ka mana nya? Teuing. Tiga urang teh geus ka itu neangan kalau di nguliling. Geus menyebar. Itu geus menyebar, geus oh, urang geus menyebar euy. Iya, mangkalukna karek datang hiji. Hampura. Wah, purawa aduh. Aing urang di teteangan. Yang saha? Barudak. Yo, barudak teh geus neangan nepi ka mana, Peng? Ka tangga 1000. Tah, nepi, Oh. nepi ka tuur leklok kudu dikuat lah. Garek teh. Oh, udah tanyakan ieu atuh mun. Heeh. Urang kamari teh papanggih jeung barudak di dinya. Di mana? Pas datang Sumedang teh. Keur malorong layangan si Ustad, ketabrak ku ieu malahan. Enak enak aya deui. Urang teangan yuk, terus itu di itu. Ayo teangan kurang. Ayo tuh, sip. Hah? Teangan. Ayo, teangan anu. Acan. Orang mau ninggal terus segala. Oh, aing mah. Wah, gua terbalik. Jangan layangan di mana ya tukang layangan? Aduh. Budak jangan layangan segala. Eh, di mana? Itu jeung barudak ulin. Atur pang meulikeun layangan tuh. Ayo. Apa? Apa? Bisa? Openg. Oh, ayo yuk, yuk. Yuk. Awas jangan bohong, paling ketak si Rama nih. Heuh. Sule, itu bener. Eh, gendung. Terus di mana di? Tuh si Gana menang berita tuh. Pagawean. Bawa pagawean ide teh. Eh dibalik yang kalian lagi. Kehel juga teh dibalik. Tuh main. Oh no. Oh iya palingannya. Allah Akbar, buruan. Astagfirullah. Nama eta kamanjer urang? Kan kahuruan. Korana. Oh, poho. Eh, coyot pisan budak teh. Mana namanya? Moal atuh. Ini pas pisan ngadurukna. Heeh. Aduh, sip. Mau nggak ya, emang penting terhibur. Oh, Siap lah. Heeh. Padahal kan mah susah nanya ke apa gitunya. Oh, oman kadinya carekan mau ngaji susah. Oh, Siap. apa gitu. Hah? Ada mah orang ngalah itu gimana? Udah. Ngajian. Ayo. Euy, sarua urang geus bisa. Euy, bisa naik tuh? Naon? Gedang. Dengar rujak. Naon? Wae Rujak kari bere. 5.000. Siap atuh. Ya. Heeh. Rada gua di dinya. Heeh. Yuk. Pun amat pun. Heeh, heeh, heeh. Dagoan di belah mana? Oh, siap. Peng, Oi, pangalakan gedang lah. Gedang ke mana? Tuh eta ti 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 anu luhur, ti ti ibadah lah ieu mah. Iya nu nyiram. Oh, atuh. Heuh sok atuh pangalakeun ayeuna. Oh. Salila ngaragedang teh euy. Bisa teu peng? Teu peng naikna. Huh, harese ngalagedang oge. Ah, kudu jailan wae kitu ku urang kita teh. Harese pisan, jailan wae kitu ah. Oh no. Harese pisan. Harese pisan ngalagedang ge aing jailan geura budak teh. Ah, harese pisan. Wah, ini jailan. Goblok sia teh. Rese ngalagedang Geus manita. Ngajailan. Dasar pemuda paya, kaya pisan sia. Salah si aing salah. Salah aing salah di dieu. Itu kali kamaju di HP-na. Karena orang ngala itu ini orang Gedang. Ngala gedang. Ayo. Ayo.